Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Patepang deui dinten ieu dinten Rebo kaping 22 April 2026. Masih dina suratul haji ayat ka-40 hijina. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina ari jama-jama anu sukses mingpin umat seperti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, immakan nahum tatkala na kami neguhkeun hum ka itu hatena jama-jama kumaos robbunallahi teras maca syahadat fil ardi di muka bumi ieu manehna gaduh katenangan. Saterasna aqomus sholata tuluy ngadegkeun kana salat, menunai ngalakukeun salat, mengerjakan salat anu 5 waktu jeung pasunatan anu sajena. Wa atauz zakata jeung maparinkeun menunaikeun zakata nyaeta kana zakat. Seueur zakat teh rupi-rupi eta sadayana ditunaikeun dipasihkeun kana hakna. Wa amru jeung marentahkeun bil ma'rufi kana berbuat ma'ruf atau kebaikan, berbuat baik ka sasama kat pepohonan ka Allah jeung sajabana bil ma'ruf. Saterasna wa nahau jeung nyegah nyaram anil mungkari kana pamungkaran. Pamungkaran teh naon? Tipu daya kabatur, nandasa ngahina jeung sajabana, ngadahar duit riba oge sami mungkar. Aya deui fahsya eta mah benten deui, ieu mah mungkar. Saterasna walillahi jeung eta tetep bagi Allah akibatu akibatna anu sae, anu pangsae-saena al umuri tina pirang-pirang urusan. Saterasna wa iyyukadzibuka jeung lamun ngadustakeun ka anjeun Muhammad saur Allah kaum Quraisy waktu sarita kafirin Mekah ngadustakeun teu percanten kana karasulan Kangjeng Nabi Muhammad, teu meunang kaget, teu meunang heran sabab faqad kadzabat mangka sanyana baheula oge ngadustakeun qoblahum ti samemeh generasi nu eta sami. Contohna kaum Nuhin, generasi kaum Nuh anu panjang umurna kaum Nuh teh 850 tahun. Bari istrina oge teu iman, putrana ge aya nu teu iman, Kanaan. Nu iman mah ngan ukur 83 urang anu salamet kana kapalna Nabi Nuh. Tah eta anu salamet teh nu ayeuna baranahan di dunya ieu. Wa adun jeung kaum Ad sami ngadustakeun ka Rasulullah jeung ka Allah. Wa samudu jeung ngadustakeun teu percaya kaum Samud oge sami ka Allah jeung Rasulna. Saterasna wa kaum Ibrahim jeung kaumna Nabi Ibrahim oge sami ngadustakeun agama. Seueur nu iman, seueur nu ngadustakeun. Wa kaum Lutin jeung kaum Lut sami sadayana oge seueur anu ngadustakeun kana agama, ngan seueur anu iman oge ti saparihna. Wa ashabul madyana jeung ashabul madyan, penduduk kota Madyan nyaeta kaumna Nabi Syuaib. Eta sami wa kudziba ngabohongkeun kana agama. Musa jeung wa kadzdzaba Musa jeung sarua ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Musa teu percanten yen eta teh nabi. Eta kaumna Firaun anu digejeburkeun di Laut Khulzum ketika meuntas ka Surya. Saterasna Paamla itu jeung ditangguhkeun teh diurul dibere waktu ku kami saur Allah lil kafirina pikeun jama-jama kafir, da jama-jama kafir mah paranjang umurna ge ratusan tahun 120 110 bari sehat. Ditangguhkeun eta ku Allah summa tuluy akhadtuhum diambe atawa ditimpahkeun hum ka itu jama-jama azab ti Allah. Fa kaifa jeung kumaha
kana bukti nakiri eta azab kami saur Allah Subhanahu wa taala. Saterasna fakain jeung sabaraha loba min qaryatin tina saban-saban negeri ahlaknaha anu geus dihancurkeun ku kami wahia jeung itu jalma-jalma anu dihancurkeun zalimatun dina kayaan dolim wahia jeung itu jalma-jalma imah-imahna khawiyatun dihancurkeun dirobohkeun ku azab kami ala urusiha kana kenteng-kentengna namru kana imahna nutupan hancur teu aya sesana rata dengan tanah wabirin jeung sumur-sumur anu herang ditinggalkeun sabab jalmana geus areueuh aya nu maot aya nu init tina eta lemur muattalatin ditinggalkeun ku itu jalma-jalma qasrin kana istana anu megah kana istana anu mewah anu dihancurkeun ku Allah masjidin anu luhur hurung herang istana anu dipahat sadayana oge hancur sabab eta teh gambaran yen ayeuna oge sami lamun urang harta benda leuwih layah anak sarehat kahade bisi teu iman ka Allah ku Allah dipaparin azab teu aya mangfaatna sadayana oge ieu gambaran pikeun urang lamun teu iman ka Allah teu aya mangfaatna di dunya jeung di akhirat. Barakallahu li wa lakum mugi aya mangfaatna insyaallah. Shadaqallahul adzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.